Tingkar ulah di angka lolos, benar itu pegat bentangkeun eta jaringna. Oh kaditu habok gaik ampun Ujang sarta ieu teh Bapak sarta kunaon maneh kala ngabantu warga sarta. Aduh ampun Sarmi tulungan aing Sarmi, aduh sarta teuing ieu teh Bapak sarta. Sampurasun wargi-wargi Sunda sadayana tepang dangu deui sareng simkuring dina ieu channel. Ayeuna simkuring bade neraskeun hanca carita nyegik carios ieu karangan simkuring Pribados. Mangkanya wargi-wargi Sunda sadayana anu teu can subscribe di subscribe heula nya channelna supados simkuringna dina bedar cariosna leuwih sumangat deui sareng tiasa midangkeun carios-carios anu mudah-mudahan sasieur sabeunyereun tiasa ngahibur kaum dangu sadayana, khususna mah carios anu ayeuna nuju di pedar mudah-mudahan tiasa ngabeberah manah kaum dangu di mana bae ayana. Ayeuna mangga cuang kawitanan. Je Ujang ulah kalah keerap-erap kitu nyarita teh sok. Jawab pertanyaan mama, kunaon Ujang teh atawa keur mikiran naon ulah hariwang ulah sieun. Da mama oge moali kumaha mama mah hayang nyaho naon anu salila ieu jadi bahan pamikiran Ujang sok caritakeun ka mama jeung deui mama teh sok ngadenge batur Ujang teh sok nanya atawa nyalukan Ujang teh kadang sarta kadang Parman nah ngaran Ujang teh anu mana anu benerna. Cek eta sepuh waktu eta sanggeus nanya kitu teh nanya deui masalah ngaran. Hapunten mama, hapunten abdi teh laras tuju ngemutan masalah sepuh abdi, tapi upami nami mah nyata mangga kumaha mama bade Parman mangga bade sarta mangga ari sarta mah pamasihan nami anu leres ti ibu rama abdi ari Parman mah eta malalandian aki sareng nini abdi sawaktos masih kena cuma ngaranjeunna duka kumaha ti alali teh aki sareng nini abdi masuk nyalukan abdi teh Parman kitu matakna eta mah kumaha mama bae sok da abdi oge di dieu karerencangan oge ngabebaskeun bade sarta mangga bade Parman mangga dua-duana oge nami abdi ngan nami asli abdi mah sarta ama mama. Cek Parman waktu eta samemeh nerangkeun sagala rupa anu keur jadi bang balu hatena ngajawab pananya eta sepuh anu ngadadak nanyakeun ngaranna. Kitu nya Ujang, aduh kacida bagjana atuh Ujang ulah dilalaworakeun sanajan kawas heureuy panggilan ari ngaran sarta tapi dipanggilku dini jeung aki Ujang teh Parman eta teh kacida alusna Ujang kacida alusna keun keku mama kaharupna bakal dibahas masalah ngaran anu dibere ku aki jeung nini Ujang eta teh lain sabarangan Ujang ngan waktu ayeuna
Mama moal wakal ngebahas masalah ngaran Ujang. Mama hayang nyaho lah, sok caritakeun ka Mama dina waktu ayeuna naon sabenerna anu dipikiran ku Ujang teh, masalah kolot teh, masalah kumahana, nah masalah teu daek ngabiayaana kitu Ujang. Cek eta sepuh waktu harita nanya deui panjang lebar masalah anu keur dipikiran ku sarta waktu harita. Muhun laras Mama abdi teh ngemutan masalah eta kumargi dugikeun ka ayeuna abdi teh sok ngemut kieu Mama. Nah ari kanggo kuliah bade ka mana bae atawa bade di mana bae bade salila kumaha bae oge Bapa sareng emak abdi teh bade ngabiayaan dugikeun ka abdi bosan kuliah atanapi milarian ilmu keur kadunyaan ngan anehna teh pas abdi nyaurkeun hoyong masantren hoyong terang masalah bag-bagan agama duka kunaon Bapa sareng emak abdi teh tekersa boro-boro ning bulanana atanapi taunanana kanggo sadidinten oge tekersa masihan ta eta. Nah kunaon Mama, nah salesna naon abdi emutan ku sepuh abdi teh. Cek Parman waktu harita akhir nama ngeberehkeun sagala pamikiran anu salila ieu jadi bangbalu hatena. Atuh eta sepuh teh unggut-unggutan bari seuri leutik tarangna nepikeun ka ngariwut kawas anu keur mikir ka cida jerona. Ujang sabar, Ujang sabar. Ayeuna mah Mama moal bisa nyaritakeun kitu jeung kieuna naon sababna Bapa jeung indung Ujang teu daek ngabiayaan Ujang di ieu tempat padahal mah alus neangan ilmu agama supaya bisa nyangan hate tapi hampura Ujang hampura sakali deui Mama ayeuna moal nyarita kitu jeung kieu hampura bisa jadi fitnah sabab kahareupna oge ku Ujang bakal kanyahoan naon sababna indung Bapa Ujang embung ngabiayaan Ujang ngaji tah eta anu bisa dicaritakeun ku Mama dina waktu ayeuna ngan peupeujeuh Ujang di waktu ayeuna dugikeun ka iraha bae ulah loba pamikiran deui. Cek ama oge sing tenang kudu rajin bae di dieu tuntut ilmu nepikeun ka pungkas lahir jeung batin kudu kacangking ku Ujang supaya Ujang teh salamet sabab di hareup bakal aya bahaya anu bakal ngancam jiwa Ujang lamun teu siap sagala rupana bahaya ke Ujang jeung deui kahareupna teh bakal dibutuhkeun keur nulungan indung Bapa Ujang. Tah eta anu bisa dicaritakeun ku ama dina waktu ayeuna. Barang ngadenge sagala rupa anu dijelaskeun jeung matak bingung ku sabab Mama Kiai teh kawas anu nyaho sagala rupana tapi teu hayang nyaritakeun ka dirina. Parman teh atawa sarta teh ngahulang deui bae bari ngeutup sakedeung ka guruna ngan teu wani lila tungkul deui ngageretes dina jero hatena teh. Aduh nah aya naon sabenerna geuningan Mama Kiai kawas anu bingung nyaritakeun ka aing. Nah kumaha indung Bapa aing teh atawa aduh bingung nah kumaha Bapa jeung matena aya naon sabenerna. Eta anu digerenteskeun ku sarta dina waktu harita. Ujang ulah loba pamikiran deui cek Mama oge ulah geus ayeuna mah sing tenang diajar ngaji
sagala rupa kudu kacangking ku ujang sabab manfaat keur kahareupna cek mama oge kumaha cek mama oge lamun ujang ayeuna teu nyiapkeun diri bahaya kahareupna bakal kaalaman ku ujang jeung deui moal bisa nyalametkeun indung bapak ujang sabab dina waktu nama sagala rupa anu diulik ujang di ieu tempat insyaallah bakal aya manfaatna. Ayeuna mah geus tong loba pamikiran deui jig gerak jalankeun di pagawean sapopoena samemeh ujang teh beureunan kemah bakal kuliahnya bakal indit heula meureun nanti pasantren jig ulah dimomorekeun sagala rupana ilmu lahir ilmu batin kudu kacangking ku ujang sabab sagalana oge bakal manfaat ngan heueuh kitu mama oge ngahanjelukeun kulantaran indung bapak ujang teh ngan saukur daek ngabiayaan keur kuliah sedengkeun keur ilmu agama mah teu daek ngan tetep bae mama teh mepelingan geus ulah dipikiran deui sabab kahareupna bakal kabuka ku ujang sorangan teu kudu tu nyatanya ka mama sabab mama mah lamun ayeuna nyaritakeun sagala rupana bisi salah jeung deui timbulna jadi fitnah sabab sagala rupana ieu mah moal bisa dicerna ku akal biasa kudu ku keimanan jeung ilmu anu cukup matakna ujang kudu ngaji sabener-benerna ulik sagala kemampuan anu ku mama di ieu tempat diturunkeun ka ujang sarerea sok kitu bae ayeuna mah ujangnya sok sing tenang cek mama kiai waktu eta terus-terusan ngajelaskeun sagala rupana jeung mepelingan supaya Parman hatena panceg tenang teu mikiran nanaon deui salianti nuntut ilmu atuh waktu eta teh Parman sanajan bingung panasaran sagala rupa ngagolak dina jero dadana akhirna mah ungguk terus pamitan rek ngajalankeun sagala rupa kawajibanana di eta pasantren sanggeus dijurungkeun teh manehna koloyong kaluar ti jero eta rohangan anu dijadikeun obrolan manehna jeung mama kiai dina waktu harita tapi tetep bae rek dipohokeun atawa ditenang-tenangkeun oge hatena terus-terusan ngagolak ku sagala pertanyaan aduh kacida bingung nak sagala caritaan mama kiai teh nganung silok naon sabenerna anu bakal kapanggih ku aing engkena jeung deui namun aing teu bener-bener ngulik ilmu di tempat bahaya keur aing bahaya naon cenah jeung deui bisa nyalamatkeun kolot nah kumaha kitu bapak jeung emak teh ini batakdir kieu nya aduh eta anu terus-terusan digerenteskeun ku Parman dina waktu eta nepikeun ka tempat anu biasa ku manehna di tempatan salila aya di eta pasantren. Ayeuna ulang tinggalkeun heula sakedeung kaayaan Parman anu keur mikiran sagala rupana bingung khusus nama mikiran kaayaan indung bapana anu teu daek saeutik oge mere biaya salila manehna ngaji di eta tempat caturkeun 5 lalaki anu ditugaskeun kudununganana nyaeta Juragan Karman waktu eta geus nepi kahareupeun Ima Agreng dununganana ngan kacida bingungna 5 nana teh waktu eta can wani asup ngan saukur ngajaranteng bari mikiran kumaha picaritaeun maranehna lamun geus aya di hareupeun Juragan Karman. Aduh ayeuna urang kudu kumaha asup tepungan ulahnya aduh cilaka bahaya ieu mah euy bahaya
cek salah sahiji. 5 lalaki eta nyarita kitu bari ngarenghap jero kulantaran bingung anu bakal dicaritakeun ku maranehna sabab turun ti eta imah teh kacida harusna atawa kacida nong torengna maranehna nyarita bakal sanggup nindak mangkomod, tapi geuning dina waktu eta kanyataana beda. Justru maranehna anu ripuh teu walakaya ku sakabeh anak buah mangkomod. Bingung, aduh cilaka jabading, aduh dada nyeri, aing mah nyeri dada teh yeuh, aduh cilaka euy. Urang teh indit pae ti dieu lah, ulah tepukan teh jeung kabur we kabur. Cuk salah saurang waktu eta langsung nyelengkeung kitu bari luak liuk kawas nama sieun aya nu ngadenge. Tapi barang cacap nyarita kitu panto imah teh muka kawas nama Juragan Karman teh geus nalingakeun maranehna lila ti jero imah. Woi, nanahaona Aradika ngadorong ngecerenteng kawas kitu jeung di kawas nahan ka nyeri kitu. Kunaon Aradika? Hasil tuh nyiksa si Komodo teh kumaha namanena nurutkeun ka hayang dewek atawa moal. Cek Juragan Karman waktu eta langsung ngagorowok gitu bari nutup mencerong kalima anak buahna anu sakabehna oge nyarekelan dada sabab kacida sesek. Waktu eta Komodo tas lempang lalampahan anu cukup jauh di lembur mangkomod nempikeun ka lembur Cisoka teh. Aduh, apunten Juragan, apunten. Kadieu atuh sia teh. Kadarieu baru ngajar dog di tinya kawas ku taun sia. Kawas teu biasa bae asup ka imah, biasana mah ting suruntul. Suraseri minta duit, minta itu, minta ieu. Nah anika sakabeh ayeuna ngadon ngajar dog di dinya. Atawa Aradika sabenerna anu geus teu walakaya ku si Komodo. Cek dewek oge kumaha kudu hati-hati sia. Si Komodo teh jamal peunghar, loba pangawalna, loba anu ngadekingna. Anu ngomong we ka cidep padangna kadieu sia kadieu. Harita Juragan Karman teh terus-terusan ngagorowok ka cida amokna kulantaran 5 anak buahna teh lempangna mendag mayong katempo ka cida sieuna tepung jeung manehna. Padahal masa popoena boro-boro ning dititah datang teu dititah oge ting suruntul ngadon menta duit jeung menta pagawean supaya diburuhan gede ku dirina. Tapi dina waktu eta rek asup ka pakarangan imah manehna oge kawas anu ragu-ragu ka ciri pisan 5 anak buahna teh boga kasalahan anu dipikasieun diambok ku dirina. Aduh Juragan, hapunten Juragan, gagal Juragan, hapunten. Waktu eta sacara sarempak babarengan sakabehna teh nyararita kitu saenggeus aya di hareupeun Juragan Karman atuh. Juragan Karman teh molotot ka cida ambokna teu nyarita langsung gamplong jebrot 5 nana dicawokan yang ditajongan atuh tingkol bowong nahan ka nyeri 5 anak buahna teh. Aduh ampun Juragan, ampun nyeri Juragan, ampun goblok sia, ampun setan sia teh. Nanahaona ngadu datang ka dieu ngadon ngabejakeun pagawean anu gagal. Lain Aradika teh ngomong gampang, orderan si Komodo mah gampang, tapi buktina mana sia. Jebrot. Aduh nyeri, ampun Juragan, ampun nyeri tolong. Waktu eta 5 anak buahna teh terus-terusan ting corowok gugulingan di hareupeun Juragan Karman kulantaran ditajong jeung dicabokan atuh awak anu
samemehna teu puguh rasa nyeri ayeuna ditambahan deui atuh beuki ripuh bae tapi di jero imah teh torojol pamajikanna datang. Akang nanahauna teh akang geuningan kalkan nyica barudak kunaon ngomong kitu akang ulah kitu Ceuk pamajikanna bari nyekelan leungeunna kulantaran juragan Karman teh geus rek nyabok deui jeung najong 5 anak buahna. Ambu, aduh, dasar setan. Ieu teh parudak tarol kabeh. Tuda akang teh kacida geuleuhna ambu. Sameme ari di teh maranehna nyebutkeun gampang-gampang. Pokona bakal ngacongke ke si komo teh gampang. Tapi buktina ayeuna kalaka maranehna anu balik bawa ka nyeri dasar jawara-jawara kotok kabeh. Cok juragan Karman waktu eta langsung nyarita kitu bari reng hapranjuk kulantaran kacida amokna. naha akang teh nitah naon ka barudak teh si komod saha geuningan ambu mah teu apal akang. Cek pamajikanna waktu eta langsung nanya kitu ka juragan Karman anu tutupanna teh mencrong deui ka cida seukeutna ka 5 anak buahna. Kieu ambu dengekeun ieu ama teh keur kacida pusingna kulantaran disaprak si komodo munculkeun diri jadi jalma beunghar di lemburna. Ayeuna teh di lembur mana bae oge taraya anu datang ka urang nawarkeun taneuh seperti biasana jeung deui edana teh si komodo wani mayar lebih luhur di harga anu sok ku akang ditawarkeun ka sakabeh warga-warga lembur anu rek ngajual taneuhna. Ta eta anu matak akang teh ambok nitah 5 cocongok kieu tah ceplok. Aduh ampun dasar goblok. Aduh jadi Harita samemeh neruskeun caritaana teh juragan Karman teh najong deui bakat ku ambok. Geus akang geus ulah najongan deui barudak karunya sok caritakeun kumaha si komod teh kumaha. tak eta tadi ambu kan ku akang teh caritakeun si komodo teh meulian taneuh tinggi jeung deui anehna teh nepikeun ka ayeuna eueuh hiji oge warga anu datang. Kapan apal meureun ambu oge sapopoena teh biasana mah akang teh lamun keur alus milik kadatangan bae jalma-jalma anu nawarkeun taneuh. Tapi ayeuna eueuh hiji acan pan meureun apal ambu oge lain kitu sapopoena teh ayeuna mah taraya jalma anu nawarkeun taneuh ka imah. Cek juragan Karman waktu eta langsung nyaritakeun sagala rupana negaskeun atuh pamajikanna teh waktu eta unggut-unggutan kacida ngartina sanajan teu panuju ngadon kudu ngadatangan jalma anu teu boga dosa sabab warga teh datang sorangan meureunan ka Mang Komod nawarkeun taneuhna lain Mang Komod anu ngadatangan jalma-jalma nitah ngajual taneuhna ka manehna. Eta anu aya dina pamikiran pamajikan aman. Tapi waktu eta saenggeus nyaritakeun leuleuy lembah lembut ka salakina atuh juragan Karman teh kacida ambokna ka pamajikanna. Naon ambu nyarita kitu justru cek akang oge lamun si komodo jeung tara meulian taneuh mah moal aya nu datang ka imahna pas datang ka dieu ka akang nawarkeun ulah kalak ngabela jalma anu geus ngahancurkeun bisnis akang. Nah maneh teh hirup
ku si Komodo kapan ku akang. Cek Juragan Karman waktu eta bener-bener kacida ambekna molotot ka pamajikana atuh pamajikana oge nepikeun ka ngadeg-deg kulantaran rewas. Nya akang hampura ulah kitu atuh ka kuring mah ulah nyintakan kitu. Kapan kuring dengan seukur mere saran atawa ieu naon ngira-ngira kapan berenang warga anu datang ke manehna lain Mang Komodo anu ngadatangan warga-warga supaya ngajual tanah-tanahna ka manehna cek kuring mah eta akang nah salah pamikiran kuring teh. Cek pamajikana waktu harita langsung nembalan deui bari ngajelaskeun anu kumanehna kapikir. Bener pamikiran maneh teh salah tapi cek aing mah teu meunang kitu. Kudu nama si Komodo teh narima, kudu nama nyaho kapan geus aya akang anu sok jual beli taneuh. Ari si Komodo mah sagala di ieu di naon eta teh digabres dicokotan, bisnis hayam, lauk, pare segala rupana ku marena teh takul atuh taneuh oge geuningan sarua kumanehna teh dicokot oge. Eta ambek kumaha akang tapi geuningan eta barudak anu tadina sanggup ngawarah si Komodo geuning kalahka ngahararugung kitu abu dasar setan. Cek Juragan Karman waktu eta nyarita kitu bari tutupana teh mencerong deui ka sakabeh anak buahna. Nya kuring oge ngarti akang tapi kudu kumaha deui da kumaha bingung kuring mah teu ngarti sagala rupana karep atuh ayeuna mah karep kumaha akang. Cek pamajikana waktu eta akhirna mah teu wani nyarita deui bisi salakina beuki ambek. Sedangkan Juragan Karman harita tetepana teh seukeut deui ka sakabeh anak buahna anu masih kene diuk ngajemprak dina gomblok can wani nangtung sieun dicabok jeung ditajongan deui ku dununganana. Ayeuna mah geus asup ka jero caritakeun sagala rupana ka dewek hayang nyaho naon pangna Arandika gagal atawa kunaon bisa gagal teh asup. Cek Juragan Karman waktu eta ngajak sakabeh anak buahna asup karohangan tamu manehna jeung pamajikana geus ti heula arasup ka jero atuh sanajan bari ngararasakeun ka nyeri anu geus teu puguh rasa kulantaran ku Mang Kodir jeung Mang Komod katut sakabeh anak buahna ditenggelan ayeuna dihareupeun imah dununganna oge ditenggelan ku Juragan Karman atuh geus teu puguh rasa waktu eta anu dirasakeun ku maranehna barang nepi karohangan teh diuk dina sofa tarungkul eueuh nu wani neuteup ka Juragan Karman sagala rupa anu samemehna diobrolkeun atawa dicaritakeun bangun kacida yakina bakal bisa ngarengsekeun sagala rupa pagawean anu ditugaskeun ku Juragan Karman harita mah geus eueuh sagala rupana ngan ukur bisa tungkul pinuh ku kabingung jeung rasa kasieun. Ayeuna sok gawa caritakeun ka aing sia montok kalah ngacara dog kawas kitu tapi nginum heula tah nginum sok nginum heula nginum. Akhirna mah Juragan Karman sanajan ambek rada karunya oge nempo kaayaan sakabeh anak buahna dina kaayaan ripuh kitu mah. Mohon Juragan hatur nuhun Juragan hatur nuhun. Nya sok nginum heula mang nginum sugan bae ka nyarita leungit saeutik keun ke
bakal ubaran ku akang oge lain kitu akang kaunya kuring mah ulah di kitu baru dah teh rek kitu rek ieu oge da maranehna teh geus loba jasa ka urang ngomong syariatna maranehna mah kurinan segala rupa oge moal hasil atuh gagal sakieu mah jamak kapan bisa di obrolkeun secara baik-baik akang cek pamajikana waktu eta nimbrung oge kana caritaan salakina sanggeus ditadingan saukur cicing ngan beukilila nempo kaayaan 5 anak buah juragan Karman ka Cidaripuhna manehna ngarasa karunya atuh sok tapi ambu pangnyokoteun obat eta ramuan akang di kamar keur ieu keur ngawaraskeun ka nyeri luka jero tah kadi labokan ku lalaki-lalaki karoblog ieu sungut bae gede kemampuan manyata nama waduk sia teh kabeh teh cek juragan Karman sanajan ambek tapi akhirna mah karunya oge nempo kaayaan sakabeh anak buahna anu kacida ripuhna nya kela-kela sakedeung kang sakedeung cek pamajikana sanggeus kitu ninggalkeun eta tempat muru ka kamar rek nyokot ramuan keur ngubaran ka nyeri 5 anak buahna sedangkan di rohangan tamu waktu eta sanggeus nginum jeung deui rada lega meureunana dadana teu nyeri pisan salah saurang tim maranehna nyaritakeun sagala rupana ditek-tek ti awal nepikeun ka akhir kunaon maranehna gagal barang ngadenge 5 anak buahna dikoroyok ku 11 anak buah Mang Komod atuh puguh ka Cidaambekna juragan Karman teh setan bener-bener setan bener kan cek aing oge kumaha si Komodo teh pastina oge loba anak buahna aduh dasar sial ayeuna pagawean aranika gagal jeung deui puting teh aing tas kalengitan duit jeung emas nah aranika nyaho cek juragan Karman waktu eta ngalegotkeun obrolan karena masalah kalengitan duit anu geus dipadog anu kumanehna dipikayakin anu madog duit tina brankas jeung emas teh sakadang bagong tos kai jalan artos sareng emas sareng artos di mana juragan cek sakabeh anak buahna waktu eta bari nahan ka nyeri teh pada nanya kitu kusabab ka Cidaruwasna dina brankas pihak kabeh ludes dipado ku sakadang bagong puting teh aduh ka Cidaramen ada dieu teh udah bagong mantuing ka mana ngiresna sanggeus nepi ka tungtung lembur deket ka gawir jor ngiles bae teh puguh indita ka ditu ka dieuna sabab aing yakin eta bagong teh bagong kajajaden sabab ditembak dikadekan ditenggelan kumaha oge nu karasaeun ngebul awakna teh ditembak kebul dikadek ngebul jadi nate aing ayeuna ka Cidaambekna pusing aranika gagal pagawean coba duit jeung emas dewek beak di rurunku eta bagong teng saha anu kukudu ka bagongnya setan teh waktu eta juragan Karman teh terus-terusan ngebrehkeun ka ambek jeung sagala rasana anu pinuh ngagolak dina jero dada kulantaran sagala rupa karasana asa sempit tapi samemeh nyari tadi torojol pamajikanna teh datang bari mawa ramuan anu keur ngubaran 5 anak buahna tah ramuan akang ye cek pamajikana bari mikeun 5 botol ramuan kasalakina tak guys lain nama minum mulai minum sampai ngobrol deui aranika we kudu sehat deui tak mulai minum cek juragan Karman bari mikeunan botol ramuan obat ka 5 anak buahna anu langsung narima ka Cidabungahna regut sakabehna teh nginum eta ramuan nepikeun ka beakna
Sanggeus rada lila ubuh anu nyarita Juragan Karman teh ngobrol deui neruskeun anu samemehna keur diobrolkeun ku maranehna. Tah kira-kirana nah aran dikaboga rasa curiga teu saha kira-kira anu geus ieu naon kukur ka Siluman Bagong teh. Barang adengi pananya kitu 5 anak buahna teh ting harulang tapi ngadadak salah seorang anak buahna nyelengkeung anu matak reuwas jeung kacidang ngaranjugna keur Juragan Karman. Juragan buah-buah anu nyegik teh si komodo. Naon si komodo? Waktosna ka Bojong Seep cag urang kantunkeun heula cariosna dugikeun ka dieu insyaallah kapayuna ku simkuring diteraskeun deui. Kumahanya kaayaan Juragan Karman sanggeus sagala rupana gagal jeung duit katut emas digondol ku sakadang Bagong jeung deui bakal percaya atawa moal kana panyangka anak buahna anu salah saurang nyangka Mang Kobod anu geus guguru ka siluman babi. Sapunya pegat simpai paturai patepang deui mangga per mios.